Giliran heula, ka dieu, giliran heula. Gentenan aing sapoe, aing enek ulin heula. Heuh. Ini parah nih. Aduh. Pak, mobil kita ada yang nabrak. Duh, nanti sama urus dulu. Pak, itu cowoknya gimana kalau galak? Kayaknya preman. Tenang. Nanti sama Adi urus. A juga kan mantan preman. Gak takut ama. Tunggu sebentar. Aduh, gimana ini? Mobil saya rusak. Gak lihat-lihat. Maaf mas, saya kurang fokus. Oh. Tolongin mas. Ini gimana pertanggungjawabannya ini? Mobil saya rusak. Aduh mas, maaf. Saya lagi nggak fokus, lagi banyak pikiran. Saya lagi diubur-ubur utang, buru-buru untuk ngegantiin. Saya juga nggak punya uang. Aduh. Iya. Yang sabar ya. Mudah-mudahan ada jalannya. Nanti bisa kebayar utangnya. Amin. Nah, nanti kalau istri saya nanyain, bilang aja ini uang ganti dari Mas ya. Oh. Ya. Oh iya. Iya, iya. Iya. Aduh, meni lama ini tuh yang ngurusin mobil teh. Duh, gimana sih lama banget? Ah, gimana ini urusannya? Udah. Kasihan dianya lagi banyak pikiran tuh. Mau ngegantiin gak tahu berapa. Kasihan. Ya udah nih Bu, mohon maaf. Saya ada sedikit buat gantiin mobil ibu sama bapak. Oh, masnya lagi banyak pikiran ya? Pantesan aku nabrak. Lain kali hati-hati ya mas. Oh, ini mah nggak usah. Buat masnya aja, simpen aja buat makan. Oh, buat saya ibu? Iya, nggak usah. Oh, ya udah. Makasih ya Bu. Makasih Bu. Ya. Tuh, kasihan banget ya, A. Iya. Ya udah yuk. Ayo. Karena takdir tidak wirin meureun kuring. Dulu gitu si Paisa. Nah, nah untuk inget apa perempuan gitu si toge. Pak, teu naon eh? Keur kieu we biasa. Ajig ajig ajig. Si eta sepatuna alus euy Adidas. Ajig, sia Paisa meni polotong pisan meni tuluy di delapan. Kotor rik, aduh, aing nya ieu anyar keneh euy. Nya nya atuh. Oh. Kup. Masih ya. Pasti mana ken? Hujanan aing teh ditu sia mah. Oh, sama. Anjing hujan kieu cek aing ge. Aduh, ieu teh meni carang ke kieu aing ieu teh aduh. Ajig, eta geus polotong deui sia kasup. Polotong naon ke? Anjing. Tingali atuh rik. Tingalin nu aing. Hah, naon kitu? Heueuh sendal capit ha. Teu kabita maneh? Gua masalah kabita aing beuli mah tak nanya ke aing tadi. Moal rik, moal kabeuli maneh mah sepatu kieu mah. Anjing da sia ngahina, rosok ka aing. Telepon aing balik heula, aing beuli atuh jelas siki aing ka bapak aing ngomong. Tungguan sa aing pokona rek meuli tah lah. Si goblok mah dirasa. Sok. Aya aku wae kudu mah aing. Moal level jeung aing mah teu level aing mah. Anak gua mah. Hah? Sia atuh aya nomor naon? Aing mah beusi hungkul aing mah. Beusi tembaga. Cing, sia mah itu aya aku wae jeung kardus ket. Ah, komo nu kitu mah. Duruk we ku sia kehed pake neurakeun di imah. Anjing. Iya kenapa geus make sepatu Jordan ket. Meni dipilih barang meuli teh ayeuna mah. Nyaho atuh sal, teu level aing mah meuli anu kitu mah. Aing tadi keur ngider ge ti ujung nepi ka ujung awewe geulis kabeh nareleukeun aing. Hah, paling mungkin nareleukeun sote nareleukeun sepatuna kunyuk. Aing ngeder rongsok ge sia mah nya nareleukeun so aing ge awewe teh. Pokona mah aing mek meuli deui sal. Alus sapatuna. Nah, nah kok naon sia burik? Jadi meuli sepatu. Sal aing lah. Kalah dibere sepatu nu kieu ku bapak aing oge. Nah, tadi pangmeulikeun maneh? Henteu. Aing mah kumaha jadi boga bapak teh sia mah. Burik, maneh bener hayang sepatu, aing boga solusina erek. Hayang. Bener maneh hayang solusina. Heeh. Kumaha tuh? Yo, jung ngider heula, ngider heula, ngider dieu, ngider heula. Gentenan aing sapoe, aing enek ulin heula. Heuh. Aingnya jalan sok. Heeh, Jum sakedeung. Sapoe. Rangsang. Rangsang, rangsang. Rangsang. Maaf ya Kevin, aku lebih memilih dia. Setega itu kamu kepadaku, Rukmini. Itu aki-aki. Kamu nggak nanya, Rukmini. Dia itu lebih pejet dari aku, Rukmini. Maaf ya, tapi bagiku dia bagaikan Arjuna. Tolol. Siapa teh nolu? Itu aki-aki. Aki-aki. Sini. Kadieu sia, kuya. Kamu kasar banget jadi cowok. Ya kan gua aing kieu mah. Kenapa dia, sayang? Rukmini, tungkul. Aki-aki, sia, tungkul. Tah, deuleu ku sia beungeut na, Rukmini. Deuleu tadi kadeukeutan. Astagfirullahaladzim. Oh, Kevin, siapa? Aduh sayang, menya ka puskesmas lempang yeuh. Aing geus teu kuat yeuh. Bisi paeh di dieu. Aing loba keneh hutang, sayang. Duh, kela atuh tungguan we, sugan we aya ojek. Tuh, ayo Mang Aki. Mang Aki, stop, stop, stop. Aya naon ieu, aya naon? Aduh, ayahna Mang Aki, atuh ka puskesmas ieu si Kevin gering. Aduh. Ayo, ayo, ayo. Ke parkir lah, ke. Aduh. Oh, untung aya Mang Aki, Kevin. Sabar geura kamu teh. Ayo, ayo. Ayo. Ayo cepetan, Kevin. Kevin. Aduh, aing kumaha naikna ieu? Aduh, salah atuh. Menya aing di tukang. Oh iya ya. Sayang aing murag. Aduh. Atuh kamu di tengah. Diam, diam. Tak buru. Aduh. Ya, kamu bisa ragrag nanti. Naik di talian ieu. Sabar geura da kamu teh makanan we jengkol sama pete. Waduh. Ieu tuh, muriang. Iya. Nah, Siap. beres. Ayo aku tadi aja. Oh, ayo. Aduh. Wah, gimana sih Kevin kamu lupa sama aku? Aduh. Ya buru ya. Aduh, kumaha ieu teh pareum ieu. Aduh, Lah, turun heula. Mogok, Kevin. Aduh. Kela busina meureun. Aduh. Kumaha tuh ieu? Turun heula, turun heula, sok, sok. Sok turun heula. Aduh. Iya. Aduh. Sok bantuan dorong, bantuan. Aduh. Dorong heula da ieu buat tanagaan. Aduh.